Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi quluba awliyaihi min dzikrihi wa mahabbatihi. Walhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam wa an'ama alaina bi ni'matil hurriyati wal istiqlal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat, dakili wa dakirat, muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa qala wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi'idnillah walau annahum yudzamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahum rasul la wajadullaha tawwabar rahima. Wa qala fa'amannahu la ilaha illallah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam alamatu billah hubbu dzikrillah wa alamatu billah hubbu dzikrillah. Wa qala ana ma'ahu idza dzakarani. Wa qala man ahabbani kana ma'ahu fil jannah. Amma hadratul mutawallin ashabal fadilah, para sesepuh manatiban khutaman halaqah riyadhah, sesepuh RDSDN, sesepuh yayasan, kesepuhan di haflah barokah, wabilaulal karam sahibul laqad anu nartikeun di acara sareng waktos anu parantos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an tambi tawassul mangkobat. Wabilaula al-mukarram al-mutarram sahibul bait sahibul maqasid sahibul maqam yang memfasilitasi kita semua di tempat yang mulia ini. Cep Andri miwah ibu miwah kedua orang tua dari dua pihakannya. Mudah-mudahan sadayana wae nu hadir termasuk jamaah pangaosan ieu sadayana dakirin dakirat ikhwan wal akhwat sadayana, mudah-mudahan barokah sehatna, barokah yuswana, barokah rizkina, barokah keluargana, sakinah mawaddah warahmah, kalayan teh panghaturan duriyah cucu cicit dugi ka dinten kiamah, putra putri cucu cicit anu soleh solihah akhlakul karimah. Kalayan mudah-mudahan makosid anu dina manah masing-masing anu diikrarkeun tangtos sadayana ge mahamba maha butuh ka Allah, ari Allah maha sugih, mugi Allah ngabulkeun makosid urang sadayana. Mungkin nu digulungku bingung diudaku kasusah ya marga lantaran syariat nama bisa wae dina hutang piutang, bisa wae digoda ku anak bincu, bisa wae digoda ku kabutuhan teu eureun-eureun kitu kaayaan kehidupan manusia di alam pawayangan. Tapi Allah ari hambana nyuhunkeun ka Allah, nyandar ka Allah, ya Allah
qabulkeun maqasid hamba sadayana. Amin ya Allah. Sallallahu maqasidana wa hawaijana min umur dunya wal akhirah bi mu'jizatil Qur'an al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Daramang sadaya Bapak. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Urang tiasa ditepangkeun di tempat anu manglia ieu bari satujuan. Bari sapa maksada kami nama hoyong salam dunia akhirat dina ridho rahmat Allah. Alhamdulillah di berbagai elemen ya. Ayat yayasan, ayat LD, ayat berbagai para asatid, para murabi, para muallim, ikhwan akhwat sadayana tos di dieu masa pakaian sadayana satujuan sadayana pakaianana di dieu masa sadayana insyaallah libasut taqwa pakaian takwa ke Allah. Da kalimah nage kalimah takwa dibaca nage walaupun urang jatuh bangun hoyong nyalikan dina eta makom urang teu boleh dikolese wae. Mudah-mudahan karunia Allah tetap mampikan ka hoyong urang sadayana. Amin. Nyata hoyong salamet dunia sareng hoyong janten pengikut Rasulullah. Sok sanaos zaman anjeunna ka zaman urang 1444 Lampung tina hijrah Lampung tina bae dituun hijrah Lampung tina hijrahna wae 1444 tapi ku Allah diaturkeun ka warga Ciakar, warga Cibeureung, warga Kota Tasik, warga Kabupaten Tasik di berbagai daerah kudu dongkap ka dieu. Sungguh pangmulia-mulia paparin Allah namun dinikmati ku iman. Sabab nu diamalkeun ku bapa, nu diamalkeun ku ibu teh eta nu diamalkeun ku Nabiullah Adam. Sehingga Adam ditampi tobatna teh kalangkungan nu diamalkeun ku bapa. Mudah-mudahan urang ge ditampi tobat. Amin. Amin. Nah, kalimatna dipasihan pirang kalimat intina la ilaha illallah. Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Hud, Nabi Musa, Nabi Isa, akhirnya Nabiullah Habibana wa Nabiyana Muhammad nudilah haturkeun ka Nabi Adam fatalaqqa Adamu min rabbih bi kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Nampi pelajaran Nabi Adam beberapa kalimat tisah ti Allah maka Allah nampi taubatna eta mah sekadar di Allah maka Al-Qur'an dilungsurkeun teh teh tanda rahman Allah nu luar biasa nyaah deudeuh ka hambana bisi hamba we usul ka Allah aos Al-Qur'an aos secara lapadna aos ku emutanana aos ku pikiranna aos ku rasana tapi cicing dina rumasa akhirna jadi hamba berintegritas bertauhid sakumaha Nabiullah Adam alaihi salam sakumaha Nabiullah Nuh alaihi teras dugi ka Kangjeng Nabi ti Kangjeng Nabi teu putus kapala khulafaur rasyidin para sahabat para tabiin para tabiut tabiin para aulia Allah para ulama billah ulama ilmi aya berbagai dimensi ulama tauhid ulama fikih ulama tasawuf sadayana ilmu Allah ngalangkungan wasilatum bainana wa bainallah dimensi thariqah tasawuf ngalangkungan wasilatum bainana wa bainallah ngalangkungan mufassirin ulama-ulama tafsir ngalangkungan wasilatum bainana wa bainallah ulama tauhid ulama fikih ulama tafsir ulama hadis sadayana karena untuk mengakohkan kebenaran Allah la ilaha illallah. Tadinya alhamdulillah secara thariqah ilmu tasawuf urang kei pangaturan ti mantenna nyaeta Sayyiduna Rasulullah Syekh Ahmad Sohibul Wafatajul an musalsal teras dugi ka Rasulullah nikmati. Maka tatkala tadi sholawat cana bersama mursyid bapak terus
Syekh Ahmad Sohibul Fatajul Arifin Syekh Abdullah Mubarak Syekh Tolha Syekh Khatib Sambas Syekh Samsudin teras dugi sabab beban di bapak ayeuna sabab ieu zaman teh zaman bagian bapak kartos marang tanatos nyuguhan ka urang nganterkeun ka urang nanamkeun ruh di urang kudah urang supales dugi usul ka Allah sakumaha praktisi marang tenanan tos dipraktekkeun ku mantena mangga ieu zaman bagian bapak sanes bagian sasaha ayeuna bagian bapak maka olah mudah-mudahan urang pasihan sapertos Allah maparingkeun ka marantena amin amin wasilatun bainana wa baina sholawat da thariqah mati Allah thariqul mustaqim thariqum minallahi rabbil alamin taqal ladzina amanu bihi sajalma jalma-jalma an iman bihi ka Kangjeng Nabi wa azzaruhu ngamulyakeun Kangjeng Nabi wa nasaruhu nurungan agama Kangjeng Nabi wa nasaruhu wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nura terus mengikuti nurna. Nah, bingung kan nur teh bisa di mana ya? Nah, tapi ngalangkungan perspektif thariqah Bapak diajar wattaba'un nura. Lain kur sebatas dipasihan, kur sebatas hayalan, ilusi imajinasi, tapi ngalangkungan Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Zailani tah banda barang hatu anu dohirna kalimah la ilaha illallah anu batina eusina la ilaha sangkan muraqabah dina jiwa urang sangkan musyahadah dina ruh urang dina sir urang maka teu bingung teuing Bapak sok Bapak ngaos berbagai kajian ilmu tauhid ilmu tasawuf syukur beribu-ribu bahkan biasa juta akademis ilmu ari barangna dipasieun mesti tekanannya ini adalah alam pikiran logika. Misal Bapak ngaos hikam luar biasa hikam ngaos Bapak ihya'u ulumuddin teras aos teras simpen di dia tapi Bapak tengah langkungan dimensi media misalnya thariqah jadi kalimahna mana gitu maka ilusi terus padahal itu karya-karya mulia para ahlullah, para ambillah, Imam Ghazali, Ibnu Athaillah. Tapi ngalangkungan Syekh Ahmad Sohibul Fatajul Arifin pada zaman urang ieu sadayana diaturkeun ngarah teuing sok bawa sakabeh ulah dibaceokeun wungkul, ulah dipikirkeun wungkul, tapi hirupkeun. Kulisan ngucapkeun, ku hatena hirupkeun. Insyaallah wa isotin ila hadatin ilahiyah amin tapi kehadiran Allah anu nah sabab kalau dihafalkan kalimah la ilaha illallah secara metode media thariqah insyaallah kalimahnya terus diucapkan diingat-ingatkan faida qadaitum salat farqullah itu minimal sesudah sembahyang diucapkan kalimat la ilaha illallah. Cara mengucapkan anak arti saya pangersa Syekh Ahmad Sohibul Fatajul Arifin itu mibarang anu teu tartil mibarang tartil partos la ilaha illallah di urang di antawisnakeun ieu mah urang kadaung urang kaluar dina hartos urang dari kubalan jeung balan masuk tara babarian ku batur bisi nyeri hate bisi naon ieu ieu kadulur banding dulur dina ngucapkeun kalimat thayyibah la ilaha illallah karupa-rupa lamun posisi masih dina adat targetna hayang kuat 165 maka sabab targetna eta hentakanana sok kadang-kadang karena jadbah nafsan karena nafsu naon nu diudag-udagna gugun lo gegendul bebenul
asal geus nepi ka jero tere sakieu. Maka tatkala eta mayoritas di dinya jadi silih salih imam maka rek maca karena rek naik anu kadua ausat imam le ngantar tapi tidak sempurna kalimatnya. Aya imam oge nu hayang tere la ilaha la aya nu ngarencod heula kitu eta ngarencod kitu ari ku batur mah dihukumanna eta teh suryalaya padahal suryalaya teh kitu kartos seperti digambarkan tulisannya suryalaya mah geus nepi dikir buricak geus nepi eta pengacau padahal suryalaya tidak ada dikir dan diaji tauhid sifat 20 di Amos kartos. Jadi ulah biasa aja. Jadi pada enak la ilaha illallah. Jadi panjang ulah ditambahan eta hamzah. Jika ditambah hamzah. Eta teh Pak anger we nu naroskeun teh. Naroskeun. Nah, naroskeun kana tanpa ilmu. Kasaha wae. Lamun urang keur teu galuh ilmu imam abdi bapak kan bingung pokona mah kieu. Lalu geus dalil pokona geus salin tanyakeun Pak. Geus mal bener. Kaku kartos. Sedangkan thariqah ini dimensi dari Allah sampai Rasul terus sampai umatnya yang mutabaah kepada Rasul sampai kiamat. Tidak bisa membawa agama Allah dengan hanya pokoknya tepung dasar. Laras kudu jelas Quran kumaha, hadis kumaha, ijma kumaha. Seperti Mu'ad bin Jabal diutus ke mana? Ka Yaman ku Rasulullah. Tatkala Mu'ad bin Jabal diutus ku Rasulullah, kaulah yang nanya ka anjeun Mu'ad bin Jabal, anjeun kerek ngahukuman kaum-kaum hamba-hamba Allah nu iman ka Allah, rek hukum naon dipikir? Rek kumaha? Saur Mu'ad bin Jabal, ya Rasulullah abdi bade sakumaha salira ngiring nyaeta Quran aturan Gusti Allah. Lamun teu manggihan dina Quran rek naon ku anjeun nu dipake nya bade pidahu salira nu diang dawuhan Rasulullah. Lamun teu manggih dina Quran jeung hadis secara tekstual pemahaman anjeun can kapaham eta rek naon abdi bade ngagunakeun alam pikiran akal istihad anu kinten henteu lepas tina ayat Allah sama Rasulna. Nah, itulah pedoman. Kalau kita menjelaskan berbagai disiplin ilmu tapi kita seakan-akan tidak mendahulukan Quran dan hadis, maka orang lain jangan heran akan mengolok-olok. Rujukannya dari mana sih kamu? Aku margi gitu, mudah-mudahan urang sampai kuan ahwat sadaya dibarokahkeun ilmu. Amin. Dibarokahkeun amal. Amin. Dibarokahkeun urang keikhlasan sehingga muraqabah usahadah kehadirat Allah. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Urang giring ka pangresa tabahur bil ilmi. Kade ulah debeng ngetren wungkul ka pangresana. Paribasa urang nggak bahasa misalnya teh suruh pangresa apa, padahal abah teh nyarioskeun. Tatkala ditanya kita misalnya bagaimana urang teh nuju ngamalkeun kitu abi masa pangemut abi maka pupur. Awas kalau kita mengikuti kepada syekh, jadikanlah syekh itu adalah pembimbing kita. Dan jangan dijadikan syekh itu adalah untuk memuaskan nafsu kita. Paham? Memuaskan nafsu kita seperti naik ngetren. Misalnya urang teu apal dalilna itu ieu padahal sur pangresa mah leres sur Quran jeung hadisna ku urang da popona mah teu apal. Tatkala Anda belum tahu, fasalu ahla dzikri in kuntum la tanyakan. Kenapa si alergi bertanya kepada ahli ilmu? Ahli ilmu dalam dimensi thariqah, dalam dimensi tauhid, dalam dimensi fikih. Maka tanyakan, insya Allah Anda akan selamat karena Anda mengikuti Al-Quran. Fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Lamun urang hoyong cinta ka pangresa sareng urang cinta ka pangresa, bae dieuna da hakikat nama urang teh cinta dugi ka Rasulullah. Amin. Amin. Carana kumaha?
lamun bapak ngaku-ngaku ikhwan thariqah Suryalaya khususna ngaku-ngaku ikhwan mana bae, hati-hati kehormatan Syekhul Mursyid. Hati-hati, urang banda urang menuju mutaba'ah kartos gitu. Lamun sur Sayyidina Ali kumaha? Laisal fata may yaquluha, laisal fata may yaqulu kana abi. Lain pamuda sejati, lain ikhwan sejati bahasa thariqah mah anu sautak sautik hayo disandarkeun ka syekhna. Padahal syekhna tidak bersabda ataupun tidak mengatakan. Kami untuk itu dibuat kaku agama, dibuat asobiah agama, tidak boleh. Laisal fata bukan pemuda, bukan pembela yang begitu. Tapi innal fata may yaqulu ha anada. Saknyanya pemuda sejati tatkala ditanya secara kelompoknya, secara minijnya, secara definisinya, maka tatkala bagaimana tentang ajaran Allah dan Rasul yang dikembangkan di pesantren Anda. Oh begini, saya berpedoman, guru saya berpedoman kepada Quran dan hadis begini. Nah itulah pemuda, itu pembela. Maka cikolot mah lun eunteup sing mawa pageuh, ulah eunteup mawa eunyeun. Kartos aya nu eunteup mawa pageuh, aya nu eunteup mawa eunyeun. Tuluy urang nu geus kaku misalna di urang biasa ada urang mah kieu kumaha misal didakwahkan di depan halayak yang lain. Kadar ukuran logika agamanya ataupun logika akademis ilmunya misalnya saluhureun urang gitu. Ger urang nu penting mah ieu ngadoser. Nah, maka itu tanggapan orang-orang yang berilmu kepada kita, fa ilmuhu inda ahli ilmi kal adam. Maka ilmu Anda itu yang berkuar-kuar begitu itu tidak ada ilmunya di hadapan umat yang berilmu. Paham? Bihaqqi la ilaha illallah. Maka mudah-mudahan pangresa itu Syekhul Mursyid wali Allah, moal janten wali Allah lamun teu amalna soleh itu moal dugi ka mursyid lamun teu aliman, lamun teu arifan. Aliman paham ilmu secara fikih dohir tauhid, arifan apal ilmu secara ruhir. Jadi aliman, arifan, syatiron, teras kan itu. Nah, mangga tinggali kitabna Tanwirul Qulub, definisi seorang mursyid. Nah, mudah-mudahan. Nah, karena apa? Maka ada silsilah dalam thariqah. Kalau tidak pakai silsilah, ya karep dewek nyarioskan. Asal mau ngomong sebau gue. Maka tanpa silsilah, kalau tanpa silsilah maka nyarios bakal naon? Bakal nyarios nate man syaa laqala man syaa ma syaa. Nyangku bakal nyarios nate kitu karepna. Masing-masing tidak bisa, ini urusan agama. Kritis. Hadis oge saberapa ribu disahihkeun teras ku para ahli hadis. Maka di dalam thariqah alhamdulillah dalam thariqah ada silsilah untuk menjaga keutuhan selamat. Dari rek sakada edor ngomong enggak apa ngimpi itu ngimpi itu ngimpi itu ngimpi dijadikan enggak mau bertanya ya sesat akhirnya dengan ngimpi banyak karena tidak mau bertanya akhirnya datang gayabang tengah putih datang gayabang tengah putih ngaku malaikat Jibril padahal iblis misalnya tidak bisa menyaring karena sudah halusinasinya di sana maka sulit dibenarkan itu. Tatkala tidak bertanya, maka kepada Syekhul Mursyid orang jarang bertanya seperti itu. Padahal harus bertanya. Bertanyanya bagaimana? Ya udah begini. Nah, gitulah mudah-mudahan Allah ngalungsurkeun ilmu anu manfaat ka urang. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Hiji. Kedua, terus dibongkar. Kan ada dakwatu bil lisan, dakwatul bil qalb, bisir, birruh, ada sesuatu itu tah. Kunaon eta lamun nyarioskeun ngimpi dina loba jelema kadang-kadang Syekhul Mursyid sok ngalihkeun.
ngalihkeun ku cara bijaksana sabab lem diheukeun terus di nu jelema ieu daya kualitas ruhna hayang kaenger di nu jelema kartos tak padahal saya bagaimana supaya kedudukannya ikhlas tentang orang ini. Karena geus betah terus dimanja, hayang dibenarkan terus, akhirnya cong-cologo ka iblisan. Da siah ngembara dina alam pikiranana setan numbawana. Matak suku pangarsa di mana urang ngahayal teh ulah kamalinaan. Sabab setiap menghayal setan teh tumpah terus. Karena bihaki la ilaha illallah. Oke, tuluy datang pertanyaan berbagai. Terutama tina bab ngimpi rata-rata. Akhirnya datang we ngimpi ieu teh. Nu ngaku ieu, nu ngaku itu. Teh saeutik tina impian ngaku jadi pangeran. Akhirnya mata kajebak da tauhidna henteu disaring. Bapa lamun aya hiji perkara anu aya di bersitan hati maka tergambar tuluy menjelma ka bapa. Apapun sehebat apapun makhluk tapi berwarna tapi berbentuk tapi apapun bapak guat pisah ku tauhid mukhalafatu lil hawa mustahil Allah sarwajin anyar kartos ada imang ngakuna sing ngakuna naon ge ulah jebakan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Sedangkan kalimah yang Bapak amalkan itu kalimah yang tanpa kompromi dengan apapun yang mengaku Tuhan. Karena semua pun apapun tidak berhak menyandang Tuhan kecuali Allah yang Maha Satu, Maha Mukhalafatu lil hawa bisi. Mata lamun tuluy karek dina alam ieu engkena bapa bakal didatangan ruh-ruh anu ngariweuhkeun bapa. Jing kunjungi ku maneh engke beurang ka ditu dan jing kunjungi ku maneh datang ka makom itu, datang ka makom ieu, datang ka mana terus bapa akan dalam permainan ilusi. Itu yang bukan ru'yatus shadiqah. Bukan ru'yatus shadiqah mah. Lain mimpi yang benar. Tapi mimpi godaan itu masih di alam mulki ngimpi kitu mah. Tuluy datang berwarna cahaya ka bapa kasep luar biasa. Alus dikir maneh luar biasa. Hebat hataman maneh cukup keur maneh keun we teu hataman deui. Cinuhan kitu. Kartos. Aksi. Ihsan. Keluar dari pandangan dari hati. Mual mungkin malaikat nyarek dikir. Kartos. Yo bisa yang naon barang. Mata di pulau urang mah rata-rata kuat juri jarian oke. Karuat kunaon mata karuat juri jarian genderuwo? Nya heueuh da geus waktu heula manusana. Karek ulun karuyuk. Geus amit-amit ieu incu ngalangku punten. Jadi kalau beki ogohan kuat. Siapapun orangnya, kalau kita pengikut kaku, kita bersandar kepada seseorang ataupun kepada makhluk selain Allah, maka orang itu godaannya akan diberi kekuatan supaya orang ini bersandar kepada makhluk. Paham? La ilaha illallah. Siapa? Kunaon akang? Hayu urang tauhidkeun bageur. Sing sadar diri urang boga Allah nu tujuan urang ilahi antama sudi waridhoka mau rubi aqini mahabbataka wa ma relung jiwa urang sing mateng. Nabi Adam teu aya digentos ku Nabi Isis teu aya digentos ku Nabi Nuh teu aya digentos ku Nabi Idris teu aya digentos ku Nabi Soleh. Itu hukum Allah bageur. Keur ngelingan ka manusia lamun diantep Nabi Adam dugi ka yaumul kiamah bakar sabara juta jelema anu bakal musyrik. Cara Allah keur nentukeun katauhidan bahwa dat anu maha sampurna, dat nu maha agung, dat nu maha hebat, dat nu maha sagala-galana mung Allah nyalira. Mata kalimahna ge nu dipasihkeun ka Nabi Adam eta, ka Nabi Nuh eta, ka Nabi Ibrahim eta la ilaha illallah. Kartos aku keuh wae Nabi Adam.
Tapi nur Nabi Adam, nur Nabi Nuh, nur Nabi Idris, nur Nabi Sis tetep wae jalan diange ku bapak dugi ka ayeuna ge moal pareum-pareum. Dugi ka Sayyidul Mursyid, dugi ka urang kasadayana eta teh nur anu tiaranjeuna bager la ilaha illallah. Da nur anu hirup di bapak teh eta teh kamuhammadan. Kamuhammadanana anu dongkap ti hadirat Allah min nuri jamalihi tina nur jamalna Allah. Kartos Nur Muhammad matak calik di Nabi Adam. Matak lamun Nabi Adam harita Nabi Adam harita nur Nabi Adam dipengker malaikat sadayana berjuta-juta bermiliar-miliar nguntuy dipengker ngiringan ka Nabi Adam. Tatkala nur Nabi Muhammad disimpan di payuneun rarai Nabi Adam, maka seluruh malaikat menghadap ka Nabi Adam sadana. Itu dari nur. Maka nur anu di latifatul qalbi teh hakikat nama min nuri habibika Muhammadin sallallahu alaihi. Nu di Nabi Nuh ge sami min nuri habibika, nu di Nabi Ibrahim ge sami. Harto maha latifah sadayana eta nur. Mata teras teuleung insyaallah nur. Matak eta awalna matak Nabi Muhammad adalah Abu Ruh, Bapak Ruh. Bapak Ruh ada, Bapak Ruh urang, Bapak Ruh sadayana. Eta ruh Nabi Adam alaihi, bahkan nikah Nabi Adam ku Nabi Kangjeng Nabi. Naon nikah Kangjeng Nabi Adam ka Siti Hawa teh kaupaan maharna mah sholawat ka Kangjeng Nabi. Laras dan Nabi Adam tos surti begitu anjeunna ngareret begitu Allah parantos wana pahtumir ruhi, maka kaula tiupkeun, kaula niupkeun ruh ciptaan kaula, maka ciptaannya dan sabab mesti Nabi Adam terus di Rasulullah bukan holik. Kita tidak ada kapasitas Nabi Rasul itu bukan holik tapi makhluk, cuma makhluk itu dimuliakan oleh Allah. Tauhidkeun tetap. Maka majazi. Dalam toriko ada istilah kamil nyampurnakeun mukamil kamil sempurna mukamil nyampurnakeun. Awas kedah uling nggak tauhidna kumaha. Kamil sempurna mukamil menyempurnakan itu majazi. Apa majazi? Ya bahasa lisan untuk manusia izin. Karena itu syariat. Jadi kapasitas makhluk bukan sempurna seperti Tuhan. Tapi Allah menyempurnakan hamba. Kenapa bisa sempurna? Ya karunia Allah. Padol jeung rahmat Allah menyampurnakeun anak hartos. Nah, ya supaya kadang-kadang bisa salah paham kalau tidak dijelaskan. Nu ka Kangjeng Nabi Muhammad kamil mukamil, Kangjeng Rasulullah kamil mukamil. Sabab innaka la tahdi ila sirati mustaqim. Karena anjeun itu adalah petunjuk untuk jalan yang lurus. Itu kamil mukamil secara syariat. Tapi hakikat Nabi Muhammad kamil, tapi hakikat Nabi Muhammad adalah sempurna, tapi hakikat Nabi Muhammad adalah petunjuk, bukan, tidak pemilik petunjuk. Hakikat Nabi Muhammad adalah teu ngamilikan hidayah Kangjeng Nabi, teu ngagaduhan hidayah. Padahal Kangjeng Nabi cinta luar biasa ka Abu Thalib. Laras nu ngabelaan anjeunna nu naon, tapi tatkala kul ya ami ucapkeun hei mamang kaula sok la ilaha illallah ali Abu Thalib ali rek ngucapkeun ngangili kabelah kencaya Abu Jahal ngicepan mungsieun rek ngucapkeun kabelah katuh ngareret aya Abu Lahab. Iya memang lebikannya anak kaula, anak adik kaula. Bener, sabener nama ngan hate teu mampu ngucapkeun teh jadi disebut Islamna. Sabab Islam harus mahkum bidawahir, ngahukuman secara dohir kudu ngucapkeun heula. Wal tahkum bisaroir ulah ka ulah ka ngahukuman ku rahasia, kudu dohir heula we. Wani ngucapkeun la ilaha teu wani mah tos. Ari rahasia Allah mah eta, rahasia Allah mah kehendakna otoritas Allah. Prerogatif Allah. Karena la ilaha illallah. Itu hakikat syariatnya. Mana ayat nabi dawu Allah dina Al-Qur'an bahwa Kangjeng Nabi teu tiasa masihan pituduh.
La tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Teu boga hidayah anjeun Muhammad. Teu bisa mereka tuduh hayang nentukeun ieu iman ieu kafir mah teu bisa. Anjeun mah tugasna tepikeun wungkul. Kartos. Tepikeun wungkul. Tapi boga hidayah mah walakinallaha yahdi man yasha. Tapi Allah nu kagungan hidayah. La ilaha illallah. Eta pamageuna nu diamalkeun ku pangresa sayyiduna wa mursiduna guru urang. Tapi tak ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah, tapi Kangjeng Nabi dimuliakeun dunia akhirat. Wa khussu khairul khalqi an qad tamama bihi jami'a rabbana wa ammama bisa tahu pasaruhu la yunsahu bi ghairihi hatta zamanu yunsahu. Tos ditangtoskeun Nabi teh, Nabi urang sadayana Nabi Muhammad pangsae-saena makhluk. Gara syariatna jang sadayana rek urang Arab, India, Amerika, Rusia, Indonesia, pek wae. Kabeh oge da syariat agama Kangjeng Nabi mah jang sadayana, bahkan selama dunia masih ada. Ti anjeunna mah henteu diganti deui syariat. Laste dugi ka kiamat. Walaupun nanti Nabi Isa turun dina waktu sateacan kiamat kubro dongkap, tetap Nabi Isa ngane syariat Nabi Muhammad adalah Nabi Allah Rasulullah. Tapi untuk memimpin umat pada saat itu Nabi Isa akan pakai syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu gengsi Nabi Isa. Dan dimuliakan ku Allah sapi cari lagi pada ngiringan Kangjeng Nabi itu gengsi. Teriwa para nabi. Nah, kan urang oge kewajiban umatna lan hariku baina hadim rasuli. Ulah sok beda-beda nabi. Tos ngan nabi urang anu syariatna diikuti urang habibana wa nabiyana Muhammad. Tapi nabi anu diutus ku Allah sadaya diangkeun ku urang. Matak dina hataman aya wa ila arwahi abaihi wa ihwanihi minal anbiya'i wal wah bijaksana pangresa kade. Jadi di bapak teh bisa wae bapak diangkat jadi wali misalnya. Kenek, ayeuna mah da karek wali mujbir misalnya. Ayeuna mah karek jadi wali kota, ayeuna mah karek jadi wali nikah, keun bae lah ge da kamuliaan ti Allah. Misal bapak diangkat janten waliullah ku wasilah barokah karunia Allah, zikrullah misal. Bapak Ade, Bapak Agus, Bapak Ujang, awas jangan menganggap akan sama wataknya dan tabiatnya dan pengalamannya akan berbeda. Umat Kanjeng Nabi Muhammad nah, misalnya bertaburan wali Allah itu beda-beda Pak. Syekh Abdullah Mubarok ayat yang kenal sama sami ma'rifatna, sami muraqabahna, sami musahadahna, tapi pembawaannya agak beda Pak. Kalau Syekh Abdullah Mubarok kabusaan misal berani karena benar, takut karena benar. Tapi pantesan Syekh Ahmad Syaikhul Fathul Arifin zamannya semakin menggilap, menggemerlap, anjeunna mah ku lair Aisyah. Kartos lair Aisyah deuleuhan nyahan ka mana-mana. Memang ningali ti pangresa Syekh Mubarok anjeunna ge, tapi memang implementasinya Pak ada warna yang lain. Warna yang lainnya kieu carana. Cara menyikapi bilih asrorna dongkap, bilih asror rahasia-rahasia tatkala kalimah zikrullah sehingga tenggelam di hamba-hamba Allah, di ihwan wal akhwat akan mentajallikan sifat-sifat Allah di seorang hamba yang sedang salik menuju Allah. Kalau saya belum barok kapungkur, zaman kapungkur bisa begini bisa punten nyalain porno ya biasa aja zaman menuju elingkal penggelam, terbawa ruhnya, terbawa sirnya. Tekaras ari bapak ngaririt gini Bapak Agus mah geus diluhur dikir misal turun deui misal. Tapi sering terjadi di zaman cabul. Kalau di zaman Syekh Ahmad Syaikhul Fathul Arifin bagaimana? Saking sayang pada umatnya,
Karena dari A sampai Z ada kualitas pemahaman, ataupun akademisi ilmunya, ataupun cara gehgeranana, dan kiat. Maka anjeunna mah dengan tajribah anjeunna, pengalaman anjeunna saking menolong umatnya. Sabab ieu zaman agak mulai nu ngajamanana kieu warnana, maka simpen heula. Allahumma ya muhilal muskilat mah teu diaos. Di zaman Abah Sepuh diaos Allahumma ya muhilal muskilat nyaos. Karena takaran kadarna waktu itu begini, situasinya begini, zamannya begini. Zaman gempur jeung lain-lain. Tapi sekarang zamanna memang tenang, nyaman, sebaistan, gehgeran, aya kaenehan saeutik geus kaku jadi wali aya mah. Leres. La ilaha illallah. Ngumumkeun gitu. Maka pangresa apa? Mensiasatinya dengan halus, tidak mengorbankan orang lain, tidak membahayakan orang lain. Maka dilebetkeun asrorna kana Allahumma ya Rabbi'an ya Rabbi. Hese eta itu tajribah para wali Allah. Maka luar biasa sadaya. Bihaqi la ilaha illallah. Kalebet dina Allahumma ya qadiyal hajat. Kalebet dina Allahumma ya kafiyal muhimmah. Keukuh wae hayang ngamalkeun urang teh padahal ku pangresa tos teu di amalkeun di jamu keukuh urang. Maka nya sae suruh amalan ngan rahasia asrorna Bapak moal milu. Sabab naon? Sabab Bapak merkedong sorangan. Karena ya boleh di kalangan ahli ilmu bagus ini, tapi di kalangan asror itu tetap offset orang itu. Karena kita bicara apa? Ini kan bicara asror dan ilmu. Maka saur para ahli sufi, hasanatul abror sayyiatul muqarrabin. Kalau Anda akan menyuplai secara keakademisi ilmu ya baik, masya Allah ya muhilal muskilat jelek. Memohon pada Allah bagus, ini wah bagus, ini bagus, ya bagus. Tapi ahli terem, kenapa itu tidak dibaca? Dah maneh mamal karasa rahasia. Maneh mah yang ngadahar kopi indah kopi kur melong ngungkul teu ngasaan. Jadi hese moal bisa nyebutkeun ngeunana Indo Cafe. Lamun hayang milu, asaan milu. Karton. La ilaha illallah. Itu. Nah, eta kartos sekali, eta rahasia. Mata dongkap, urang ngiring we. Ari teh urang ngiring ka pangresa Syekh Ahmad Sohibullah Fatajul Arifin. Teu diaos eta mah. Anger we ngalaut dugi ka pangresa Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad. Da urang kemasanana ngiring kana kemasan anjeun. Henteu berarti putus bapak ti Syekh Abdullah Mubarak, henteu. Bahkan ngiring karena nur anu aya di Syekh Toh, bahkan ngiring karena nur nu aya di Syekh Khotib Sam, nu aya di Syekh Samsudin Ter. Suruh pangresa tahun 1980 ini euy bageur kade nya po. Ulah empo gomong jeung paralona empo mah eta na kocoranana naon dikocorkeunana caina mah cokot ala. Kartos la ilaha illallah. Itulah pangresa. Maka pangresa luar biasa. Kali urang mudah-mudahan urang nyarengan sama pausna sareng anjeun amin. Anjeunna nyarengan ka urang sadayana amin. Di dunia sareng di akhiratna amin. Nah, eta namina irtibat, ada keterkaitan urang sareng anjeunna. Nah, apabila ditinggalian dina kitab Miftahus pangresa hati-hati luar biasa secara ilmu syariat, secara ilmu thariqatna, secara ilmu hakikatna. Tong tebih-tebih pami urang nyanak sumber itu ieu tos tingali we Miftahus tos kawaler Pak. Lamun aya nu nyeleneh ngangken dimensi thariqah tapi nyeleneh kita satena. Buka we Miftahus kumaha? At-turuq kulluha masdudatun. Syekh pangresa ngalebetkeun pidauh Syekh Junaidi Al-Baghdadi dina kitab Miftahus Sudur. At-turuq kulluha sakabeh thariqah itu lah bahasa masdudatun tertutup illa man iktafa kecuali anu nyampurna asar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Jadi ngaku-ngaku torikot itu penting, urang mah torikot geus boga na ieu ku. Kieu-kieu teh na ieu aya. Tah mulai deui wae tah rek offset. La ilaha illallah. Karto. Maka urang mah akhirna gagabah salat, gagabah babacaan, gagabah naon. Atuh kawan penting yakin bae. Eta mah geus puguh tong dibahasakeun ngan syariat oge amalkeun. Bagus. La ilaha illallah. Ya qaum aqbilu min nabiyyikum waj'alu sada'a qulubikum. Wahai kaum, sambutlah ajaran dari nabimu. Saha ieu ngalametkeun keterangan ieu? Pangarsa Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul. Mudah-mudahan urang diangkeun murid. Amin. Itu surah Anjeunna. Obati karatan hatimu dengan obat yang resepnya diberikan oleh nabimu. Yang resepnya diberikan oleh Nabi Musa Nabi urang Habibana Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta maka kanjeng Nabi pangarsa saya menjadi wafat aja mengikuti perintah Allah dan Rasul, harus mengikuti. Bahkan canak anti Nabi anjeun cing jadi obat keur aranjeun itu. Ngalan jadikeun obat keur anjeun. Eta sadayana karena eta anti kanjeng Nabi ku anjeunna parantos diamalkeun. Teras dugikakeun ka penak rahasia asrorna sehingga tajribah pengalaman praktisi kami anjeunna kebenaran maha benarna kalimat la ilaha illallah. Maka lau anna bi ahadikum maradun wa wasofa ba'dul tibai dawa lahu. Bila salah seorang di antara kalian sakit, di mana salah sajios di antara anjeun sedang teras anjeun teras dokter masihan resep obat keur anjeun, ia tak akan merasakan kenikmatan hidup sampai ia menggunakan resep itu. Jadilah urang terus diparios ku dokter yang dina salira urang aya budug atawa mah atawa naon teras urang dipasihan resep ku dokter, maka angge resepna teu dipake, maka itu mah sudah mesti secara sebab akibat tidak akan merasakan nikmatnya sehat. Yang ada adalah sakitnya terus karena kita bertanya datang ke dokter tapi resepnya tidak diamalkan. Karton, nah udah sok dipasihan kudu juman dikir jahar dikir hopi amalkeun hataman teras malakiban, mudah-mudahan resep ieu menghantarkan kesehatan kita dunia dan akhirat. Amin. Eta diantawisna. Mata rabbibu rabbakum azza wa jalla fi khalwatikum wajilwatikum. So, muraqabah anjeun. Tanamkan dalam hati kalian muraqabah kepada Allah Azza wa Jalla. Dina keur nyalira anjeun, keur holawat anjeun ataupun anjeun di tempat halayak orang banyak. Ah, ieu hebatna dipasihan alat holawat ti pangarsa. Naon dipasihan ku pangarsa mah bisi anjeun rek holawat keur nyorangan hebat. Keur seueur jalmi ge hebat. Luar biasa kan? Maka fleksibel karena wali Allah yang akan memesrai umat di waktu orang-orang sedang dininabobokan oleh semesta alam. Anu tadina poekan jadi caang ayeuna maleres, anu tadina jauh ayeuna menjadi deukeut ngalangkungan HP. Ngan kadang-kadang akibat melempem hatena mah poho ka Allah ieu HP kadang-kadang jadi panggugulung urang. Leres. Udang sare geubat urang rumpak-rampak larat kaditu kadi geus balik ti pagawean man HP bari tuluy dibabawa. Lamun dikir geus cara kana HP we heurang geus luar biasa larat. Eta kang introspeksi dina salira urang. Boh ibu-ibu, boh bapak-bapak. Kan pangaruh tina HP tuluy nu ditempo teh loba nu herang-herang, loba nu aneh-aneh, jadi kasedot persani jiduy hayo ditempo terus ka ditu ka dieuna tuluy ka dituna urang disambungkeun jeung anu dina TV.
mata urang sare 2 poe 2 jam ataupun 3 jam geus isa kadituna ari zaman kapungkur mah para alim ulama, para ulama ubillah, ulama ul ilmu, ulama ul ilmi teras rumpang reumpeng neangan baterai atawa lilin bade ka kamar mandi bade abdah. Ari ayeuna mah rumpah-rampana neangan mana cocolok kuring mana cocolok ya. Ibu oge sami neangan cocolok-cocolok. Karta sami eta mana cocolok rampang reumpeng. Teu karasa paradigma urang mulai dirobah ku berbagai. Sungguh betapa beratnya tatkala kita tidak memiliki zikrullahi akbar. Lamun teu dipasihan kangge holwat secara nyalira sareng holwat secara berjamaah, maka kita akan tersesatkan oleh kalbu ruh yang sudah dikontaminasi oleh kekuatan syaitan dan nafsu. Berat. Tapi saalit demi saalit ari ngalangkungan diajar dikir, mudah-mudahan kabawa keur nempo TV ge eling. Amin. Kabawa keur di kebon, kabawa keur di kantor, kabawa keur di pesawat, kabawa keur di mobil. Terus tan tepang ngiring ka Kangjeng Nabi tetuluh ngiring ka Syekhna, ngiring ka Syekhna, ngiring ka Syekhna, ngiring ka Rasulullah. Nyambung ruhna. Ngaku-ngaku cinta teh diucapkeun urang cinta dina hate ge bener teu pisah jeung naon diamalkeun ku anjeunna sabab anjeunna wa kana sallallahu alaihi wasallam yadkurullaha fi kulli ahyan sabab kabuktosan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eling ka Allah dina sagala kaayaan. Mudah-mudahan urang ngiring kitu. Amin. Amin. Bihaq la ilaha illallah. Hate matakwid, hate matauhid, syaratut tauhid dina qalbun ulah ngaduakeun ka Allah bageun, maka dina hate mah ulah disimpen salian Allah bageun. Kuring mah rek bekok si lemah we ti Allah kan lain-lain naon manfaatna nu lain-lain. Nu lain-lain dibutuhkeun ka Allah. Dirina wae teu bisa naon-naon. Teu bisa nulungan dirina siapapun makhluknya. Allah Maha Gaduh. Eta mah bagian syarat tauhid. Tapi keur adab dina etika, tapi keur adab dina silsilah, tapi keur adab dina urang ngejar katawadoan di hadapan Allah, mengikuti sakumaha perintah Allah. Lamun anjeunna yang salamet, anjeunna yang menang nikmat kaula, sok atuh bareng jeung jalma-jalma anu dibere nikmat ku kaula saur Allah. Para nabi, anbiya wal mursalin, syuhada wal mujahidin, ulama ul amirin sok bareng jeung eta saur Allah. Wattabi sabila man anaba ilayya, sok tutulkeun jalan-jalan balik ka kaula saur Allah kan. Summa ilayya marji'ukum nya ka kaula tempat marulang anjeun kabeh. Saha Gusti tutulkeun nya Rasul kaula, nabi kaula. Ieu nabi akhir zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saha deui Gusti pujanten nabi moal aya di ari nabi mah geus we kitulah eta mah karep kaula da ngan tuturkeun jalma nu milu ka kaula. Saha al ulama warasatul anbiya. Eta ulama warisan kaula ke ulama ahli fikih, ulama ahli tasawuf, ulama ahli tauhid, ulama ahli tafsir, ulama ahli hadis sok taruturkeun ku anjeun anu ngarah ka kaula. Terutama mah nuduhkeun jalan menuju kehadirat Allah. La ilaha illallah. Eta Bapak. Kumaha eta teh wasilah teh apa geus? Wah, mau minta mah langsung aja kepada Allah, boleh-boleh saja langsung kepada Allah. Ari anjeun da mung wae anjeun mah rasa sosial tetep wae asa gumarde sorangan. Ngan sok hati-hati anjeun. Kikituan teh da eta teh siga mah bener ka Allah langsung, tapi sombong na teh kade. Da naon margina sabab iblis oge teu kurang kumaha marifat anjeun pager. Iblis teh a'rafu billah, Pak. A'rafu billah, sangat marifat kepada Allah. Ngan saking sangat marifat teh offset ka ditu. Offset iblis kudu milu ka Nabi Adam gengsi. Kuring mah sapal tiba heula, surga apal, aras apal. Malaikat ikut ngajadikeun guru ka kaula ieu kudu nyembahkan budak kamari. Kudu milu li nyembahnya, kudu milu sujud gengsi. Nah, sok aya kan di salira manusia kitu sifat itu. Aya. Makanya itu tukang dagang dianu, tukang anu dianu dikir, ngajak dikir ka aing kan apalah ieu mah santren lagi puluhan tahun. Sok aya dina hate manusia lain punten, lain ka seseorang, lain ka kelompok. Ngan itu watak manusia.
keur bareng jeung iblis. Takwa may ya'su an dzikri rahman qayyid lahu syaitan. Maka sajalman ngabalieur ti Allah nya surah Allah kaula rek nguatan diri. Kalau rek ngajadikeun setan teh bahadna. Naudzubillahi min la ilaha illallah. Qorin marangan atuh. Eta la ilaha illallah. Terang. Gitu panggil. Kunaon bahayana maning mengikuti ka Rasulullah, mengikuti sakumaha pidawuh Allah itu. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu. Ila hadrati mana Qur'annya? Mana hadisnya? Yang memerintahkan ila hadrati kantos Pak di hiji kabupaten tatangga-tati kabeh di pentanya negeri itu di bumi Al-Mukarram Haji Didi. Aya na salamar nang ngetik dipasihkeun kumaha sok pangetikeun deui jawab ek mere cenah 1 juta Nabi menakan hadis eta ek hadis anu nitah ila hadrati mana Quran mana hadisna henteu sok pangetikeun mana dalil hadisnya ataupun Qurannya yang melarang mengucapkan ila hadrati. Anda 1 juta insya Allah saya 100 juta siap untuk Anda kalau ada Qurannya dan hadisnya. Itu ekspresi Pak, ekspresi cinta yang definisinya pun sangat banyak, luar biasa cinta, sulit kalau diungkapkan, tapi ngarujuk karena cinta. Kan ari cinta alladzina amanu asadduhu balillah, ari jalma iman anu banget cinta ka Allah ya hese nu naik diterangkeun ari cinta ka Allah teh kumaha. Mudah-mudahan ieu bapak ibu nu kalebet cinta, amin amin dilebetkeun. Bapak teh kuduna mah ningali TV jeung ibu ayeuna teh. Kuduna mah bapak teh ayeuna teh ngariung ngumpulung di imah ngobrol naon nang TV naon, tapi bapak kok ka dieu. Aya naon dina hate bapak? Aya naon dina hate ibu? Ada sesuatu yang sangat mahal tak terhingga. Bahkan kemahalnya apa yang ada di ruh bapak dan di ruh ibu itu abadi. Amin. Amin. Karena di dalamnya ada lillah, karena Allah. Anda jangan timbang kecintaan bapak dan ibu yang ada di sini dengan kualitas kepahaman Anda saja, ataupun dengan kualitas hanya kekayaan Anda saja, hanya dengan kualitas dengan kehebatan kepopuleran Anda. Misal kalau ada, maka cinta, ridho, mapah, oke, amin. Ibu ridho mapah, anu kana motor teh balaga, nu kana mobil biasa-biasa, nu mapah oke biasa, berarti sama. Anu kana mobil teh beberapa nu mapah teh minder. Nah, ini mizanul i'tidalnya apa? Mizanul i'tidal itu apa? Keseimbangan dalam jiwanya itu apa? Ada integritas kebenaran. Amin. La ilaha illallah. Jadi tenang menuju hati Allah. So, ridho ibu dongkap ka dia, ridho bapak ingkat ka dia. Dalam untuk ridho mah ibu bapak diajak ku bapak ke suami istri, hayu urang minuman hakim. Aduh, ampun teu habis mana. Lain teh hoyong abi teh karena sasampura. Dipake tanggalan kan leres. Karena apa padahal teu asam urat ibu teh. Bapak ge dibawa nyeri cangkeng, kuring teh lintih hoyong ka Cep Andri nyeri cangkeng. Bener, da eta teh bener. Ngan nyeri cangkeng, ngan datang penyakit nyeri cangkeng teh biasana aya malaki Bandungkul. Biasa aja. Contoh, da buktina diajak manakiban nyeri cangkeng atau asam urat, tapi begitu keur nyebut-nyebut nyeri cangkeng teu lila aya nu ngajak musyrik ngaduhug. Atau ngajak nu lain-lain. Ieu mah yang sanesnya lain pada tukang musyrik kitu lain. Dia mah urang sok aya penyakit gitu leres. Padahal jujur we nya kunaon ieu teh hate merengkeun wae abdi teh can hoyong nya poe ini. Padahal eta teh bener mending jujur kitu. Ngalah teh 2 kali dipentrungna. Kan ari dosa ge dosa aya dosa murokab. Mak non padilah ge aya padilah murokab anu rangkep-rangkep. La ilaha illallah. Eta bageus kunaon dikir make digudak-gudak ka kaleh ka kaki keun bae da asana ieu 100 laku 200 laku jelema asal uang tidak agor kabeh. Naon sababna? Sababna bener arahna ka katuhu kabeh, ka kenca kabeh leres.
lamun teh make aturan mesti sing barelendag ge bapak di mana. Sabab nu kenca bakal diadu jeung nu katipu. Leres. Tapi dah itu teh dilakukan. Itulah refleks. Ya udah. Hese arek nempo jelema nu keur diajar cinta. Sok profesor keur saling mencintai dengan ibu dokter, misalnya ibu dokter mesti cara budakan heureuy. Hese diakalan kunaon lompatan di tengah laut, di pinggir laut. Kunaon silih asupan eta, silih asupan mam ataupun silih eutan. Da teu kaharti cik bapak teu ngarasakeun naon itu jelema kurang ajar. Tapi cik manehanna mah kenikmatan. Kartos kenikmatan. Da urang kungsi kitu mah laras. Bihaqi la ilaha. Nah, ini menuju Allah yang jauh tak terhingga, padahal dekat tanpa batas. Hese akan rumus logika yang diatur, misalnya dalam dimensi ilmu fikih cali. Ilmu fikih ngatur bapak badan, pakaian, tempat. Laras. Nah, dulu ilmu bapak diatur ku ilmu fikih mana? Tekening bapak ngaos qul huwallahu ahad, tekening bapak ngaos Fatihah, lamun bapak keur kahampangan. Kartos. Dina kitab Fathul Wahhab tinggalian itu bab fikih tidak bisa. Berarti bapak suul azab. Sabab ieu bagian lisan. Tapi ruh mah bisa na hukuman nu eta. Da eta mah ruh mereka hukuman kumaha teu apal bapak adanya hukuman anak. Da eta mah ruh mah bagian bapak sareng Allah komunikasi dalam segala keadaan. Kartos. Maka zikrul hobi mama nggak tekeng ragu, bade nuju kehampangan, bade nuju head ibu. Maka tertolonglah ruang dan waktu selama 24 jam untuk ibu, sedang head ataupun tidak head, ibu tetap bisa hubungan bersama Allah. Teka harti teka mana? Kumaha urang keun teh kalau pente canak wapak. Katang kosan aja kerhen heger poho ka Allah ayo mikirkeun lalaki batur. Jedud dicanak cilaka kan. Boh pamega keur mikirkeun ulah sinetron wae, bisa wae da ngayang wae an perasaan jeung ingetan malares. Geus udah eta mah moal lain maku kabeh oge anu ditanya masing-masing mah ngan masing-masing ge insyaallah aya kesamaan eta mah leres. Maka balikna ka mana? Dikrullahi abad. Ka Allah bae. So, kadinya sadayana balik deui ka Allah makhluk eueuh. Panah kadituna mah ngan panah leuletikan kelas tadi we lah urang. Panahna naon? Panah urang mah bageur ayeuna urang ngaliwat arek ka pasar mawa duit 50.000 rek meuli bonteng. Tiba-tiba di jalan aya jalmi anu talangsara katingali ieu teh yatim piatu bari katingali reng hapranyudna bari katingali jeung laparna urang ieu benteng terek dibeulikeun jang di imah ngariung babarengan tapi buruk boga 50.000 sungguh jalma nu kapanggih ruhna karena Allah ieu teh makhluk Allah hamba Allah anu sangat butuhna urang mah aya keneh lamun dibikeun ieu oge ka manehanana waktu harita mah bikin we 50.000 teh ka anak yatim. Berarti bapak miheulakeun Allah daripada diri urang. Ari pana teh hangus lembur diri oge. Lembur eta we kepentingan urang mah cicing heula ieu kuring. Ieu mah Allah ridho, Rasul ridho. Lamun dibawa ku urang mah kadituna nya tutong oi wae ieu jelema didatangan sangsara kieu teu ngarti, didatangan nu kieu teu ngarti. Kok mau didatangan cucungukna cai jejak. La ilaha illallah. Punten nya ngebahas dinya. Dan geus ngarilei nyaan mah kana muraqabah, malpati wani. Aya cucunguk cotik seblok. Sieu moakeun adik eta gilir. Ngali-ngali adik ka mana we? Kumaha maneh pangiksa. Bapak nempo sirup di dieu banyak tak pinuh kan kadang-kadang 90.000 leres sok aya kitu kan di bumi nu cemu bodas teu kaharti padahal maning duruk maning seblok masih ya tunggu 10 menit cici antep bapak nyingkah 20 menit sungguh ledis duka ka mana balikna insyaallah balik eueuh. Nah diajar bapak leuletikan eta diajar aya ieu naon oh ieu sirup gede kumaha carana ulah ka seblok
kumaha bisa ulah tekan ting nya gade-gade kalah bingung deui bapak. tenang saya terus dikitu kaseblokkeun teu naon keur ukuran bangsa nu keur hayang menang wae mah teu naon. Terus geus kitu bapak ningali eta keur teh urang karek diajar eta leulitikan kudu teh papanting kakarayapan dinya teu dinaon-naon nyobaan si bae kali itu nguruyu deui teh jetot kan kieu nyeri teh kuat urang teh nyeri prek we leulitikan ngan eta mengan urang can kuat karek papanting oge leres berarti jauh iman urang jeung ahli badar jauh ku papanting dijetot nyeri kuatan gitu tapi ieu karasana nyeri geus copot sisi cop latihan ulah make stres la ilaha ahli badar luar biasa nu mutabah ka Rasulullah tah eta teh di dunia fikih teh naon Pak berbisa sunnah paling paehan tapi dunia tasawuf orang yang mengimplementasikan tetap hati-hati da eta bagian rasa tapi ulah Bapak ngaku-ngaku eta kok bingung Bapak jingga ieu di WC loba sireum saya blok ke ukuran geulanan nu diajar kantor ulah mata riweuh ulah sok jadi omongan ulah jadi mata bingung tos salit-salit keun we da jalanan nur eta mah ku zikrullah aya dina hirup kayak bijaksana kayak gitu bihaqi la ilaha illallah. Tuluy Bapak diajar dikir ger aya ngaku goreng. Padahal cik logika kemanusiaan naon diajar dikir maka dipikang hewan. Naon ngarugikeun manehna. Tapi tetap annamina di dinamika kehidupan wah justru kalah loba Pak. Kade mudah-mudahan nu tadina bener nu tadina teu naon-naon cumarat samerut utat ketut aya sok aya kitu caprut sempreng hecin sampir cicing tenang lamun dibuka kitab Minahus Saniyah mah bager justru pagingan Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad kudu asih ka jalma nu mikang hewan Bapak mah dipilih ku Allah mendudukan zikrullah dina qalbun tuluy jalma anu ngewa ka bapakkeun bae meureun hari Bapak mah keur diuntuikeunana da saha ti dituna teh sok dikir ka Allah teh Rasulullah teras para sahabat teras para berarti Bapak teh incuna leuletikan oge mudah-mudahan kaangkeun incu amin tuluy nu ngewa subrat-subrat ari Abu Lahab termasuk eta pamajikanana ngan ngagogoreng ka Rasulullah teras jubret bahasa nu lain-lain tak ngan kade reret diri bisi aya nu kewa ka jalma maca Quran ngewa kan dikir teh bisi kasuk incu nu eta naudzubillahi min ulah wae we diikuti cik keke aing teh daya selalu dua rupa aya nu resep dikir aya nu ngewa dikir laras man abghadha dzikrillah abghadahullah sajalma nu ngewa ka jalma nu dikir ka Allah cik bahasa panjang mah aku rek eta jalma teh keur ngewa ka Gusti Allah sajalma nu resep ka jalma nu dikir ka Allah hakikat mah eta jalma teh resep ka Gusti Allah la ilaha illallah salib panjangkeun salib ya kunaon jadi ngewas si pulang karek diajar dikir jadi ngewas tahun pernah teu mah lamun ningali dina kitab Minahus Saniyah mah jin yang akan menghalangi Bapak menemui Allah keluar tatkala Bapak mengucapkan la ilaha yang disertai dengan khonsum nafsi keluar daripada keikhlasan maka teu kana tangkal kaum gumpatna aya eta jelema clok abu sridinya mata manehanana jadi we naon jadi jadi wasilah keheulna eta makhluk anu terusir ku dikir jadi manehna wakilna mata tong aneh dikir itu la ilaha illallah eta sok fakta-fakta teu kenging ari dibahasakeun ka personal mah teh la ilaha ini sok aya jelema nu paham agama ngarti sesebred wae nyebut kieu kan kelas jin kelas iblis ya loba levelna Pak. Timiti Nabi Adam kan aya levelna.
apple to apple. Oh iya mah pangkat ustad, kelas jin lagi nu pangkat eta. Tuluy nu ngagoda si ngagoda tuluy. Jadi anu ngarayuna ke beda Pak. Kitu kartos. La ilaha eta. Jeung kadituna tu kunaon mata urang teras diajar dikir, lamun sur dina kitab bayan tasdik mah, lamun sur dina kitab miftahus sudur mah ieu bager ku ngalayan kalimah lafzul jalalah lamun urang hoyong dugi ka hadirat Allah ku la ilaha illallah. Jeung ku nu lain-lain misal sadaya nu lain-lain ge sami nujukkeun ka dinya bari teh jeung ngawonkeun urang ka dinya ngan kaya-kaya orang yang akan ingin sampai perjalanan jarak jauh yang jauhnya luar biasa tapi dia berjalan seperti orang lumpuh. Mungkinkah kita mau menuju Makkatul Mukarramah yang radius dari Tasikmalaya misalnya 10.000 kilo? Nah, kalau kita lagi lumpuh, bisakah kita sampai? Kemungkinan sangat jauh untuk bisa sampai ke Makkah Al-Mukarramah karena melewati gunung, lautan, lembah dan sebagainya, jalan-jalan betapa berat. Tapi tatkala melewati kalimat la ilaha illallah dengan sebenar-benarnya kalimat, karena seluruh inti Al-Quran di sana, karena semua dalam kitab hadis semua rujukannya untuk menunjukkan kemahabenaran Allah dan Al-Quran pun. Maka tatkala Bapak mau menuju Allah dengan kalimah firman Allah dan sabda Rasulullah la ilaha illallah, maka sesaat pun sampai. Sesaat bisa 1 jam, sesaat bisa 1 hari, sesaat bisa 1 hari 1 malam, sesaat bisa sedetik. La ilaha illallah eta mudah-mudahan nggih mutabah ka Rasulullah urang sadaya amin. Kanjeng Nabi dan terus hese capek nama surah akal anjeun nama perang Badar, perang Hunain, perang Hondak, perang Yamamah, perang Muktah, perang berbagai lain anjeunna delka lain tapi da itu mudahnya dilawan cenah naon sama kemanusiaan. Maka la ilaha illallah. Coba waktu perang Badar anjeun 313 jam ari nu ngepung anjeunna 1000 lampu kafir Quraisy bersama sekutu kafir Quraisy nyerang. Tapi sholat kanjeng Nabi kan teu acan Nabi namanya ngalih ka Madinah Al-Munawwar teu acan kagungan bumi masing-masing musuh. Ya Allah ya Rahman ya Rahim disamper ku sahabat nu sanesna kureng renganana ku rerencangan hayu pulan urang ka Badar saur Rasulullah urang sasalengan sadayana mangga ayu mangga si mangga Bapak eta marantena teh acan gaduh angean. Kadang-kadang angeana masih diange ku bojona cili gentos anu kange nutupan ora kaula gelin teh ke dagoan heula sugan bojo kaula rek geuwat bobo ku kaula rek diinyeum heula. Ya Allah, ari bapak sadi moal bapak insyaallah bapak moal aya 2 di imahna mungkin aya 4na aya 5na. Leres. Tapi karaos nikmatna ku urang jasa marantena eta. Mata pantes satu rek sholawat Badar selawat itu ekspresi kecintaan. Sur nu resep mah. Anu resep mah bidah we ulah. Dolalah. Cik sok mah atuh rek kumaha keur nyalurkeun cinta urang kumaha hadiah Fatihah ka bapak urang tidak mungkin sampai alah aya serba riweuh diukur ku akal sumpeng mah. Leres ari nurna mana? Tingginya Islam itu al-Islam ya wal yulal tinggi tidak justru nah urang rindu kaki urang rindu ka eyang urang rindu ka emak karena Allah nah hatena diditunggus menetap elingna kaimananana palau aqarra bit tauhid nafa'ahu jelema nu eling ka seseorang nu hidup ataupun yang mati di dalamnya ada getaran jiwa karena Allah nafa'ahu manfaat karena urang eling ka emak kanya emak baheula urang can bisa ngabalas budi emak hari emaknya nah luar biasa. Nah begitu sadar urang kamu jeung wafat ibu urang leres Al-Fatihah manghat dah teh ngajer. Jadi ada pelipur lara pelepas dahaga kecintaan tah urang ge cinta ka ahli Badar cinta ka ahli-ahli anu caket ka Rasulullah pembela urang manikmat
ka para pahlawan bangsa oge urang teu tiasa mulang dari manaon atuh. So atuh Fatihah atuh satahun sakali ari Agustus mah leres Fatihah teu lamun ditapakuran ku eta itu kemuliaan akhlak. Poho kadinya komo meureun kana tukang samal bapak sahan pangheulana ngadamel samal manawi uninga bapak hadiahan Pak Ari apal la ilaha teu apal akan tapi ngeunah ieu samal goang make cengek make uyah make tarasi kalituna mah divariasi deui nya saha penciptana cik sok linu takletak dah harumpul ngeunah tapi poho anjeun kanu mere nikmat eta syariatna hakikatna mah ti Allah saha pencipta nyeun samal teh wa ilaha ulai al-fatihah itu mah boleh da apa-apa la ilaha illallah nah sadayana khusus dari nama-nama amalan yang lain ekspresi cinta seorang zaman beretikan berakhlak lain diterapkan di nahotaman deh lain nama-nama lain iya mah keur cinta urang keur nyorang teh Al-Fatihah boleh komo ka emak mah komo ka bapak mah leres la ilaha illallah salatullah cinta ka urang amin urang menuju diajar cinta ari manten nama cinta sapapa kasakumna semesta alam ngalangkungan Syekhul Mursyid Syekh Ahmad Sohibul Wafat Arifin Syekh Abdul Barok bin Muhammad Syekh Tolha Halisa Cirebon Syekh Tim Sambas Teras dugi ka Syekh Sultan Aulia dugi ka Rasulullah mudah-mudahan urang diarangkeun ku mantenna amin kirang langkung hapunten kasuhun hatur nuhun kasadayana nu bade talqin mangga anu teu aya serius we engke bade talqin mah sabada ieu nya hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.